Yo, skateboard, sekensa bodoh. Daripada orang jadi cita paruku, mending surah seri senang sendir babarengan. Yo, skateboard, sekensa bodoh. Suka buka toko, jangan memikirkan susah. Mending nonton skateboard di Aldo Channel. Skateboard, nya atuh abah mah nya pisan kana ni teh bener eta teh bah asli atuh lain kawe Thailand. Cik, lamun neni jeung mantan abah tilelep di laut, abah rek nulungan saha? Nya pasti nulungan neni atuh. Ih, abah ini so sweet. Lain so sweet neni, soalna mantan abah mah apan pinter ngojay. Reka mana ayah ninges gaya gitu? Moal kama mana bun ayah mah? Maknya moal kama mana meni gaya gitu? Menjaga penampilan itu penting bun. Ayah mah gaya nawe jika sugar daddy, tapi dompet mah jika jeruk. Jika jeruk kumaha bun? Nipis. Gini ngaya api di dia. Nya bah, ngilu ngadaweng ya sabari moyan. Reka mana bah menikis gaya gitu? Oh, reka soreang, pi. Wah, macet bah di jalan naoge biacok babaturan. Gak gitu, pi. Ih, babaturan api. Tadi isuk-isuk mehna di kopo. Terus tadi berang, mehna masih kena di kopo. Ciken yang ditelepon di ku api, mehna masih kena di kopo. Ternyata, bah. Ternyata naon, pi. Ternyata manehna urang kopo, bah. Abah ngojek dun, tapi abah kecelakaan dun, abah nubruk ibu-ibu. Alas ya, kumaha caritana abah? Iya dun, abah kan nuturkeun ibu-ibu. Eta ibu-ibu teh mah motor dun, make gamis. Eta mah lampu sen ketutupan ku gamis. Pan abah teh jadi bingung dun, manehna hendak belok ke kanan atau ke kiri. Terus kumaha? Kayang abah mah eta ibu-ibu teh ngarti atuh dun. Ngarti kumaha abah? Gunana gamis teh keur nutupan aurat. Lain kenutupan lampu sen. Ya, geus dahar, Can? Satu ayah mah, Cik Teguh, ayah tadi dahar jeung naon? Pasti jeung dagingnya ya. Ah, bener, pinter bun. Cik ayeuna ngamuan anu bunda. Yah ya. Pasti bunda ngeus dahar jeung sambal terasinya. Lain. Jeung lauk asin. Lain. Ah, pasti ngeus dahar basrengnya. Lain ayah. Ya terus bunda ngeus dahar jeung naon? Bunda mah can dahar ya, ngan bieu bunda mah kakarak gagaro bujur hungkul. Telepon ti saha, bah? Ti Pak RW. Nah, nelepon teh jiga anu ngambek.
Ya aneh Neni, Pak RW teh nelpon, ojo-ojo ngambek ke Abah. Ya pasti aya sababna meureun Bah. Cenah mah Pak RW teh kasinggung ku Abah. Kasinggung pedah naon? Pedah Abah ngadoakeun Pak RW. Piraku didoakeun Pak RW ojol-ojol ngambek. Kieu Neni cerita nama. Pak RW teh panjen status dina WA. Biar miskin asal bahagia. Ku Abah teh dikomen we, bari didoakeun. Dikomen kumaha Bah? Kieu Neni. Semoga Pak RW miskin terus biar bahagia selalu. Yo, skateboard, sekecap bodoh. Daripada orang jadi cinta paruhku, mending surah seri cengar segir babarengan. Yo, skateboard, sekecap bodoh. Suka buka toko, jangan kau mikir kasusah. Mending nonton skateboard di Ardo Channel. Skateboard.